sakumaha kamari bahwa Yahudi musyrikin sangeunah nganyanajeun hukum teh pakaian anu ku Gusti Allah dihalalkeun diharamkeun ku manehanana daharan kadaharan nu dihalalkeun ku Gusti Allah diharamkeun ku manehanana ieulah semena-mena nyananyeun hukum sangeunah na nafsuna bae tak siga ada hukum khitabullah al-muta'allaq bi af'alil mukallaf dek ngaharamkeun dek ngahalalkeun sing ade mui ngaharamkeun rokok tanggung jawab di akhirat kiai kababawa geus masyhur sama hukumna makruh elatna natsni deuleu gerageh di berbagai urayan ulama makruh wae ulah haju diharamkeun urusan nyana teu kabagian ulah haju ngepek kana hukum haram tuh siapa pan haju sareri bae bangun kaharti teh kitu anu ngeri mah ieu kiai didatangan ku mui titah neangan dalil titah ngaharamkeun rokok ajunya neangan dalil celepuk barang dideuleu ya ya begitu saya di kitab lan bindahkeun aya praktek salah teh kumaha lain hukum rokok dipakai ngahukuman rokok kurang pati telak mutolaahna teh kiai dibeberkeun kunyana dengan bahasa hasyish sing ada bahasa Arab mah aya hasyish aya sisa aya tambak mentak tasawur heula deuk hukuman teh mentak kuari dijieun gambarna kanker di rokok wehey barang aya gambaran beuki mantep ngarokona sial jelema tah aja kurang kita itu kan aya gambaran mana tah coba buka begitu dibuka tuh jerona mau gambaran kan itu sapira cangkang asana engke mah jerona di gambaran deh tetep bae teu bisa sambarangan arti aing sieunan mah hati-hati pek bae hukum teu bisa gitu hati-hati mentak besi kungsi ngaharamkeun kiai dibeberkeun make tukilan atawa ceramah mending tobat ka Gusti Allah hampura Gusti atawa greget ka hiji kiai aju mungsang mangsing pedahnya na teu ngarokok kiai ngarokok aju diharamkeun dihareupeun kiai nu ngarokok itu teh ekstrim ngarokok gitu itu bisa gitu hukuman urusan nyana teu akur jeung nyana teu lain deui hukuman Allah sok aya pan kiai kos gitu aing teu ngarokok kiai itu ngarokok awas ku aing sia diberi sia ku aing hukum sakitu heran makruh bae adapun kaya hukum haram aya elat nu sejen lain deui al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adam beda deui ke elat aslina bejakeun aslina ulah sok sambarangan ieu sambarangan ngahukum musyrikin Mekah baheula puguh make pakaian teh dimeunangkeun ku Gusti Allah sain sakadar menang bahkan nu necis nu bagus nu indah silakan satungtung niatna bagus bejakeun Muhammad qul man harrama zinatallah saha nu ngaharamkeun kana papaes ti Gusti Allah saha nu ngaharamkeun bejakeun ka musyrikin saha nu ngaharamkeun makanan sapi diharamkeun onta diharamkeun daging domba diharamkeun bejakeun qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisah bejakeun Muhammad kepada musyrikin ulah sok sangeunah-ngeunahna manehanana
ngaharam-haramkeun pakaian, ngaharam-ngaharamkeun makanan. Yo nu haram mah ieu Muhammad bejakeun. Oh innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Anu diharamkeun ku Gusti Allah mah ieu bejakeun ka musikin pasti Allah ngaharamkeun pangeran kaula ngaharamkeun hiji al-fawahish. Aisyatun bawahis yete anu yatalaqu bil furud patula patalina jeung parjia ne dosa gede nu patalina jeung parji zina. Di zaman baheula teh jahiliyah teh persinahan anu luar biasa ngannyana ge tetep bae make etika di antara etikana kaum jahiliyah musikin teh sia deuk zinah mah silakeun bae deuk pada ridho deuk meuli silakeun bae ngan ulah di tempat anu rame kudu rada nyumput di kamar di leuweung di mana bae ulah ari nemrak mah lantaran ai nemrak mangke naon bedana jeung onta naon bedana jeung kuda naon bedana jeung embe aya keneh tanyana etika nu matak silahkeun cek musikin zina asal di tempat anu sunyi asal di tempat anu sepi ulah di tempat anu nemrak jadi nama ngameunangkeun kana zina eta lah kaum jahiliyah musikin naudzubillah min zalik eta nu haram bejakeun Muhammad fahish zina hendak di dia dijelaskan ma zahara minha wa ma baton perzinahan nu diharamkeun ku Gusti Allah teh ma zahara baik perzinahan anu nemrak anu lahir kadeuleu ku mata di sisi jalan di huma di sawah kumaha hayangna bae baheula mah di zaman jahiliyah teh aya lalaki neuleuh awewe ditoel haju dayakeun haju bae morosotkeun androk mohara jasa teh mah lalaki morosotkeun calana digalong los kececes beres ya Allah eta sih jahiliyah kudu kos gitu teh wa ma baton jeung anu teu kadeuleuan jahroha wa sirroha tak baheula teh kos kitu Mamat bejakeun ka musikin silah mah deuk nyata-nyata nemrak leuk terselubung atawa tempat sunyi haram eta nu haram kuari balik deui di Indonesia urang lamun nyaritakeun perzinahan di Indonesia baheula mah di kota gede Jakarta, Bandung, Surabaya, Semarang, Yogyakarta. Kuari mah teu kudu di Jakarta, kuari mah lewat urang ka Cikupa di dinya aya Citra. Eta teh di dinya peranti transaksi. Namun hayang nu rada mahal gablah ditu seetik aya tempatna lamun ngembrak mah di dinya mah cukup bae 50.000 di hutang bisa nah bahkan lamun tawar mah cukup 25.000 Masya Allah wah rajas eta Citra belah dieu tah di kawasan di dinya teh urang dekat pasar Kemis belok kiri eta ngaranna kawasan di dinya eta mah leuwih murah di dinya mah bisa 7.500 aduh Gusti Allah aduh perzinahan ya Allah ya Rabbi Gusti di pasar Kemis terus dari itu belok di Picung lain Cilongok ngan lewat Cilongok didinya aya puri didinya tetah Masya Allah mata kuala geus laporan ke polisi wayahna Bapak polisi di dinya mah kudu disterilkeun supaya ulah aya nu ngalakukeun perzinahan laporkeun coba
Kakapana ka komandana ka kapolsek alhamdulillah terus baik kunyana di ideran aya mobil ngiuk kadenge eta berarti nya keur patrol ke aya deung ngok berarti bener-bener keur patroli nya teh kula ngarasa alhamdulillah horenganan polisi anu ngok-ngokan saya sok nyaho bae aya hiji polisi tuh geus kitu ndek kumaha ditangani encan nuti kontrakan salakina gawe nu ieu pamajikan anu digawe ku harima nu ieu sip malam nu ieu barang tah ku harima nu ditinggalkeun ieu pamajikan ieu salakina atuh kalaluar sing kuciwas kajar deui oh kontrakan teh kos kararitu insyaallah Ki Haji nu bogana ge kabagian insyaallah aduh encandai DPR emang kumaha gitu bala lener gitu cak hulu sia DPR teh emang kumaha gitu eta DPR Dewan Perwakilan Rakyat emang bala lener kieu ulah sok suuzon eta kan perwakilan urang ayo kahareup jeung aing wani kiai disumpah bahwa nyana teu bener lain wani deh 150% pan bangun yakin amat ya lain yakin deui emang kiai nyaho apa kumaha sih kieu sok kitu ieu kan negara ieu sok kitu kiai dek kitu bae di mana coba kiai nyahona cek jangan lemaing teu nyaho meureun satu ketika make kumis palsu make kacamata hideung make pet hideung make lepis terus make sepatu hideung make kaos hideung teu nyahoeun batur pajar juri aing lempang kabar barbana bal bejakeun rokok biasa ganja lu bener kiai rupana kos ganja padahal mah eta mah papir doang anu meuli di Garut jeung male-malena sagalian oh ku batur mah pajar ganja barang di deukeutan ku babaturan pan mah hangit atuh bakona meunang meuli ditimbang di Cibatu di ditu nah kanyahoan beungeutna ieu oh satu ketika aya deui bardu ditutung nu deukeut tol dia ka ditu aing asup ka dinya ulah sok ngapohong ge emang kumaha gitu di dinya aya sababar HPNS gagah jasa make kaos oke waduh stil da luar biasa wow aja ditanya tuh biasa bae lain lalaga kok kiai kikituan tugas jiwa lalaga emang ada orang gitu pokoknya mau bahasa maraga ke dibikin kanyawan kartu kula boga kula bawa ke kartu paranti asup kadinya kula mah gratis asup kadinya mantap kadang-kadang juga awewe loba di masalah nyaho jasa camat aya sababaraha urang wow nyaho jasa pokokna mah lurah urang tong kaprah ka lurah hambalayah keur carita nu mantak kudu dijelaskeun ngomong besi pajar bohong dipoto ku kula aya fotona ge DPR si eta raya wah coba aya ngabuktikeun datangan 4 mata bae mayar sia sapi hiji ka aing